Nah, ada ku aing mah anger sih teh. Ada angernya. Anger cing jangan nurang. Satu. Jangan ya. Satu. Situ ditaka aing atuh. Bisi sarua sih teh. Satu. Tuh. Ya. Saunera. Situ jadi obong migdalang jeung saunira we teh. Saunira eta napa yang aduh aing mana dari itu lu tep dipanggil teh artis KDI. Yo artis KDI mah geulis. Aya Gita KDI. Gue gitu loh. Ya geulisna kabina-bina geulis pisan. Maksud lo? Artis KDI mah yo artis geulis bangetna. Garulis garanteng. Ayo, aing sieun. Lu ngomong apa sih? Oh, hang teu bisa bahasa Sunda beneran. Kek. Sini. Kenapa? Lu namanya siapa? Kagak tahu. Gue kan dari Jakarta. Masa oh, di Jakarta. Iya. Oh. Jam berapa dari sana? Jam berapa? Dari Jakarta? Sampai seperepet. Situ empat seperepet. Empat sabarapat turun sudah mah. Jakarta gitu loh. Wow, udah angrepot sabarapat sih teh. Sampai seperepet. Datang ke sini jam berapa? TJ 45. Nah jadi TJ sih teh. 7. Jakarta gitu loh. Sudah makan? Udah dikasih sama Bapak Haji Raste. Rasta. Jakarta gitu loh. Rasta. Iya Bapak Haji Rasta teh nyuguhan naon? Udah tadi makan. Sama apa? Makan apaan? Tumis kentang. Tumis kentang, goblok. Jakarta gitu loh. Mana ya kentang ditumis ya teh? Pakai tumis kentang ame jengkel. Jengkol. Jakarta gitu loh. Oh, kalau gitu lu kan dari Jakarta. Iya. Gua juga kan dari itu dari jalan ke sini. Jalan sono ke sini. Kan gua nyebrang dari sana ke sini. Nyebrang. Jakarta gitu loh. Jakarta gitu loh Jakarta. Ya. Lamun dari di Jakarta. Ya di Jakarta teh aya artis KDI. Tadi teh urang teh nitah Gita KDI. Gita. Itu Gita. Ini Gita. Ye. Lah siapa jenongnya goblok. Siapa jenong enak aja jenong Oh goblok sih tidak emang jenong siapa? Emang. Yo KDI masih tege garulis gak bisa nyanyi. Kurang cantik gimana sih? Mau nyanyi apa? Mau minta lagu apa sok? Ngoloh. Artis KDI teh kontes dangdut Indonesia. Apa? Kontes dangdut Indonesia. Salah lu. Naon? Gue KDI-nya kontes dangdut Indonesia. Pasan di tayangan saya teh. Yo, bener lamun bisa nyanyi urang teh repot. Mau minta lagu apa? Cing sok silamun. Nu ayeuna. Mau minta lagu Raja, lagu Counterpan. Hei. Peter Pan. Lagu Terpenten. Hei. Uril. Ariel. Peter Pan juri klen terpenten. Ungu bisa ungu. Lagu ungu dewek bisa ungu anu ngalagu ungu. Kumaha? Aku takut akan semua dosa-dosaku, takkan lupa cintaku padamu, walau hidup ini Eta mah lain, eta mah lagu nate lain, eta mah lagu dangdut. Oh gitu. Eta mah lagu dangdut. Sawat gitu loh. Capek deh. Oke. Kita kan kesini datang ke Pak Haji Rasta. Kan kita mau menghibur dengan cara apa saja. Seperti saya kan bisa menyanyi segala lagu dari dangdut bisa, pop lagu-lagu Raja. Bener bisa. Lagu siapa? Baim. Bener. Bam Siapa? Bam dari Samson. Mau minta lagu apa? Sok siap. Lagu Raja jujur mah teu bisa nu saja. Nu anyar. Lagu ungu. Lagu ungu. Lagu naon? Sok. Nu anyar mah goyang domret. Teu bisa nu kitu mah. Ari.
Ari lagu naon aing cenah wah aing dieu ratu sok rek mental lagu naon Ari lagu dangdut teh anu anyar teh lagu SMS teu bisa nu kitu mah nu saja sok rek mental lagu naon ka jenong-jenong gitu loh Peter Pan mah ada apa denganmu teu bisa nu kitu mah nu saja nu anyar sok lagu kembalikan dia teu bisa nu kitu mah sok nu rek mental lagu Aisyah bisa naon goblok nu anyar teh nu mana teu bisa lagu nu sararaya mah anu anyar nu can aya nu can dijieun teu bisa teh goblok maksudnya di sorangan iya mah bener lain kunaon di depan yang dihibur jenong kudu nyanyi jenong kampungan ngaran jenongnya emang saha ngaranan Marsanda gitu loh Marsanda sobe menurutmu manya Marsana kieu patutnya Marsana mah geulis monya ieu mah lain Marsana Markusa mah sia mah Marsana Cep nah Marsana nahaun sih teh mana mah Maria sih saya kan asli orang Pamanukan saya ke Parasta aja dulur dulur di mana sih teh bogoheun ka jenong Bapak Rasa lain bogoheun hayang ngadek mun ka sia mah unggal poe nelponan Pak Haji Rasta nge-SMS teu dibales nah amit nah teh dibalas nah hoream teuing nelpon sapoe 5 kali mah nge-SMS ih tara dibalas nah kunaon teh hoream tabakaling ku bogoh teh lain bogoh rek nagih ka aing tadi angkat aing teu gablek duit atuh semua ya buktikeun yen jenong ka dieu teh nya jenong ka dieu teh boga kabisa nya potnya iya betul lagu Uut bener lagu Uut Permatasari lagu naon si Putri Panggung sok ya coba nada dasar bareng atuh sing bareng balikeun deui Aisyah tuh sing bareng acan si Ohang can ngigel sia teh atuh boleh doku atuh dawing dah yang joget sok buru jenong atuh sok Putri Panggung sok yang joget engke musik geus jalan kakara joget mah da geus ngareunuhan lagu ngareunahon geus diganti jak buru sa saya si Putri sinden panggung nyeredet hate ningali nah si Putri jadi karena nyeredet hate sia teh lengku lain kitu hari nggak si Putri kumaha saya si Putri sinden panggung nyeredet tapi saun bejaan lagu nate kieu saya si Putri sinen panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas kadituna hah kadituna saya si Putri sinen panggung terus nyeredet ganti lagu eta nu kitu mah kana nyeredet wae dengekeun jenong teh katelah